Sampurasun para mitra, kalintang bingahna tiasa tepang deui dina acara Pani Ismana dilebet kanal YouTube YKB Bahasa Sunda. Serta acan urang ngabandungan pangnyepan dinten ieu, hayu urang naneda nyuhunkeun pitulung Roh Suci. Nun Pangeran anu welas asih, dina danget ieu abdi-abdi sadaya sumujud ka Anjeun. Abdi sadaya bade ngalenyepan pangandika Gusti. Mugi abdi sadaya tiasa ngaregepkeun sareng nglarapkeunana dina hirup sadidinten. Hatur nuhun nya Pangeran, panada ieu disuhunkeun dilebet asmaning Gusti Yesus Kristus. Amin. Para mitra, lenyepaneun urang dinten ieu dicutat tina buku renungan wasiat anu dijudulan Iman Nu Bakal Jadi jeung Ngahasilkeun Buah. Dumasar serat Ibrani pasal genep ayat 1 dugi ka 12. Sareng naas nu janten puseur panglenyepan urang nyaeta ayat nu ka-7 anu ungelna kieu. Taneuh anu sering nyesep cihujan lantaran sering kahujanan, pepelakana jaradi nguntungkeun kanu melakna tandana diberkahan ku Allah. Para wargi kantos ngalayanan jalmi anu samawa nanging lampahna sapertos kurang kali. Jalmi nu sapertos kitu priyogi bantosan anu ngamungkinkeun aranjeunna janten jalmi nu samawa nu dewasa rohanina. Penulis serat Ibrani oge nyarengan jalmi-jalmi anu kayaan spiritualna masih sapertos murang kali, sanaos kedah nama aranjeunna parantos samawa secara rohani. Aranjeunna aya dina bahaya paeh iman sarta ngabalukarkeun kamurtatan. Aranjeunna diemutan ku margi teu acan nampi sareng milampah ajaran firman Allah nu sajati. Sanajan firman Allah bakal ngaraksa aranjeunna sangkan kuat nyorang tekanan sareng panganiayaan. Hasilna iman aranjeunna henteu tumuwuh sarta ngahasilkeun buah sakumaha kedahna. Jalaran kitu aranjeunna dipapak hirup sapertos ilustrasi taneuh nyesep cai hujan. Iman anu leres sapertos taneuh nu nyesep cihujan teras ngahasilkeun buah anu sae. Di sisi sejen aya taneuh anu ngahasilkeun rungkun cucuk nu teu aya gunana, nyaeta jalmi-jalmi anu teras-terasan nampi pangandika Gusti nanging ngaheuraskeun hatena. Urang Kristen anu leres bakal ngabagiakeun firman Allah sareng hirup di lebetna supados imanna teras tumuwuh sareng ngahasilkeun buah sareng janten langkung dewasa secara rohani. Hayu urang hirup dina firman Allah supados iman urang teras tumuwuh dina Kristus sareng tiasa ngahasilkeun buah kasatiaan, kaasih, kahadean. Hayu urang nenedah. Hatur nuhun Gusti kangge panglenyepan danget ieu. Abdi sadaya ngucap syukur kumari Gusti parantos ngaraksa hirup abdi sadaya maparin berkah iman nu jadi sareng tiasa ngahasilkeun buah nu sae. Mugi abdi-abdi sadaya salawasna milampah ajaran firman Allah nu sajati. Hatur nuhun Gusti panada ieu disambat sareng disuhunkeun dilebet asmaning Gusti Yesus Kristus. Amin. Para mitra rupina sakitu anu kapihatur panglenyepan dinten ieu. Pamugi janten berkah kangge urang sadayana. Ulah hilap subscribe, like, sareng bagikeun kanu sanes magi ku cara kitu para mitra tos ulu biung dina ngamasyurkeun Injil kasalametan sasarengan YKB. Gusti Yesus ngaberkahan.